Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Untuk saudari Gila, coba Anda buka Sahifah 99 Qauluhu hurimat ta'awaluha 99 Qauluhu hurimat ta'awaluha. Bismillahirrahmanirrahim. Paslon hari ieu eta hiji pasal. Fi bayanin najasati tetep dina ngajelaskeun pirang-pirang najis. Wa izalatiha jeung cara ngaleungitkeunana itu najis. Wa hada paslon jeung hari ieu pasal. Madzkurun eta anu dicaritakeun fi ba'in nushi dina sapalina salingan mata. Kubaila kita disolati dina samemeh kita disolat. Wanaja satu jeng hari najis lugotan cetunggot eta asyai uhiji perkara almustakgaru anu direket dulu. Wasyaraan jeng hari najis cetsara eta puluh airin saban-saban benda haruma anu haram naon tana uluha ngarawat na itu ain alal itlaki netepan kana kamut lakanana halatal ikhtiari dina waktu pilih-pilih ma'a suhu lati tamizi serta gampang pisah kenana lali hurmatiha lain karena haram na itu ain wala listik dariha jeng lain karena teluh na itu ain walali daru liha jeng lain karena madarat na itu ain fi badanin dina badan au aklin atau dina akal wadakolan jeng asur cukup coba anggaran. Bismillahirrahmanirrahim. Dina ieu pasal kiai musonib bade ngajelaskeun pirang-pirang najis jeung cara ngaleungitkeunana. Wa hadza faslu madzkurun fi ba'di nushi qubaila kitabi sholati. Ieu pasal teh dicaritakeunana dina samemeh nyaritakeun kitab sholat. Kunaon cenah pangna dicaritakeunana teh dina samemeh nyaritakeun kitab sholat? Sabab kalebet kana sapalih nasarat sholat teh nyaeta kudu suci tina hadas sareng tina najis rek dina pakaian, dina badan atawa dina tempat. Maka urang kudu terang heula kana naon atuh anu disebut najis teh jeung kumaha atuh cara ngaleungitkeun kana najis teh. Wa najas satu lugotan asyaiul mustaqdaru ari ngaran najis teh lugot nyaeta sakur-sakur perkara anu direken geuleuh umpama cileuh ah eta cileuh teh najis eta asup barang anu geuleuh ngan henteu nepikeun ka najis mah disebut najis sote najisna ceuk lugot anapon ari anu makan asahkeun jeung anu rek dicaritakeun dina ieu pasal mah najis mah teh najis ceuk syarat. Naon cara najis ceuk syarat teh anaja satu syar'an ala kulli ainin haruma tanawuluha ari ngaran najis ceuk syarat teh nyaeta sakur-sakur perkara anu haram didahana atawa dirawatna kalawan mutlak rek loba atawa saeutik najis mah dina waktu pilih-pilih oge gampang dipisahkeunana tur diharamkeunna teh lain ku pedah mantap ngamadaratkeun kana badan jeung lain pedah ngamadaratkeun kana akal. Maka kaluar ku lapan ikhtiari bil ikhtiari daruratih hartosna teh pilih-pilih nalika urang keur aya dina kamadaratan modelkeun urang teh aya di leuweung tuluy we lapar kan kana hareun kajaba dahareunna teh barang anu najis modelkeun daging babi eta daging babi teh hukumna haram meunang didahar ku sabab madarat kan ngadaharna teh nepikeun ka leuwih eta lapar hukum lamun leuwih tina lapar mah umpamakeun nepikeun ka warung eta warung mah
Eungap nama peda eka eungap nama hukuman anak haram. Coba kesimpulan. Kesimpulan anak di mangiye pasal musanib jelaskan pirang-pirang najis yang sarang alibkeun anak. Ngaran najis teh kabagi dua, najis cek lugot jeung najis cek istilah. Untuk pertanyaan yang kedua, apa tarkibnya lapan tana wuluha dari kauluhu hulima tana wuluha? Pak Il, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.